Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi ayatihil karim wa huwa asdaqul qa'ilin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim darajatun a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Satajana urang sami-sami sadayana manjatkeun puja sareng puji ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat beserta salam senantiasa kita curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katut kepala keluargana, sahabatna, tabi'in tabi'atna, imma ka urang sebagai umatna. Moga-moga urang kabehan di poe kiamat menang syafaatna. Amin ya Allah ya Rabbal. Saumurna sim kuring di hadiran ngaos eta ku tanggal dangdur. Jeung sabangsana tanggal nangka. Tapi hatur ngaturkeun nuhun laksakati kabingahan ka pengatur acara nu tos masih ana waktos. Tapi hatur ngaturkeun nuhun ka sohibul bait Al Ustad Haji Odang Sujana, garisnya ngeyeng di Sodet Mubarok. Eta batu, mudah-mudahan guru urang Ustaz Haji Odang Sujana atau Ki Sodet Mubarok sing barokah ilmuna. Amin. Sing kenceng aminah tuh. Amin. Supaya dibere daan. Amin. Amin. Barokah ilmuna, manfaatun di akhirat, barokah hirupna, dijauhkeun balai dunyana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Beserta keluarga. Lukusin kuring dihormati Ketua IDMI Ketan Dakwah Muda Indonesia Kabupaten Bogor, Kota Bogor, Al Ustad Haji Turmudi UGM. Mudah-mudahan anjeuna beserta anggotana IDMI mudah-mudahan sing barokah ilmuna mangpaatun di akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Tur barokah hirupna dijauhkeun balai dunyana. Para kiai, para ustad, hampura kusim kuring di sebatan hiji per hiji, tapi insya Allah tidak mengurusi rasa hormat abi. Para kiai, para ustad, ustadzah, batuk wae, mudah-mudahan sing barokah kun ilmu naku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para aparatur pemerintah anu kusim kuring dihormati, Pak RT, Pak RW, anu mudah-mudahan ngajalankeun roda pemerintahanana aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, santriawan, satriawatri, remaja-remaji, remako-remati, kang kusim kuring dihormati, tuh ka Allah dimulyakeun. Tak lupa youtuber jeung kalakai sim kuring diasupkeun kana TV, insyaallah TV narjet. Mudah-mudahan jeung kalakai oge youtuber sing barokah alhamdulillah dina hirupna. Kori Ustad Ojos, kori internasional, kuring internasi uduk, juga Ustad Akes, kori internasional, kuring internasi Padang. Mudah-mudahan kori oge sing dibarokahkeun. Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ayeuna geus jam 1 kurang sajam. Percaya sim kuring anu hadir alhamdulillah aya 2000 jeung di imah-imah. Mudah-mudahan anu hadir nu kumpul di dieu sidi halam puradasana ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Yuk kita bersolawat deui supaya berkah kampung ieu, lemur ieu berkah, nu hadir berkah. Yuk hadroh mainkan. Shallallahu salamullah ala toha rasulillah. Shallallahu Muharram 1446 Hijriah dirayakeun ku keluarga besar IDMI. Diayakeunana di
hanapeun langit ya. Deukeut ka langit ya. Surah Allah dina Al-Qur'an para jamaah. Ya ayyuhalladzina amanu hejalma-jalma anu iman wahajaru hijrah. Tina jore jadi alus-alus bikin alus deui. Batuk wae. Tah, hijrah. Kahalusan bikin alus. Wajahadu jeung jihad urang kabehan termasuk ngaji ibagian daripada jihad. Fisabilillah di jalan Gusti Allah. Bi amwalihim jihadna hijrahna ku pirang-pirang harta. Wa anfusihim jeung diri urang dipake ibadah. Batuk wae. Aqdamu darajatan jalma anu hijrah dina jore kana alus, alus teu halus deui. Jihad dina jalan kehalusan di jalan Allah baik ku harta wa imah ku diri urang maka meunang darajat di sisi Allah. Wa ulaika kumul faizun cal bangkitu yakin bahagia dunia akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Ya maka isodit ngayakeun acara ieu anu bulanan ngaos idni anu ti ditu anu ti didieu alhamdulillah ompol sadayana inuh hilup leuwih liang pasar. Alhamdulillah ya kumpul insyaallah barokah. Amin ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbal. Naon sababna para jamaah mulia cegang jeung rasul kieu khairun nas bang alus-alusna manusia mantola umruhu nu panjang umurna wahasuna amaluhu alus pagaweanna sabalikna wasarun nas bang corek-corekna manusia mantola umruhu nu panjang umurna wasaha amaluhu corek pagaweanna mudah-mudahan pagawean urang anu alus sing diterima ku Allah nu jore urang sing dihampus ku Allah. Amin amin ya Allah ya Rabbal. Teruskeun moal ngambak Ridho, mau ngomong, kita ngomong, kajian dulu. Moga-moga, kah alusan orang sini tampi, insya. Maka bulan Muharram para jamaah anu mulia, anu diayakeun ku pangosan idni bulanan, arek nyeleuh saha? Kuring jeuleuh ratu enak, bakal dicoba nyeleuh motor wae jeuleukeun. Ngaguling. Nah, insya Allah barokah kampung urang. Amin ya Allah ya Rabbal. Kumargi motor ngaguling. Mudah-mudahan emang patna sakitu. Allahumma fikir tarisalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.